Pimpinan Turta Masyarakat Kecamatan Arcamanik Bandung ngokolakeun musrenbang di kantor Kecamatan Arcamanik poe Rebo isuk-isuk. Sawatara pasualan kawas atikan caah, cai bersih, runta jeung saluran cai jadi program prioritas anu bakal diajukeun ka musrenbang hambalan Kota Bandung. Camat Turtawa Wakil Masyarakat Arcamanik Riung Mumpulung di kantor Kecamatan Arcamanik Kota Bandung perbo isuk-isuk dina musrenbang anu dikokolakeun saban tauna. Camat Arcamanik Firman Nugraha ngeceskeun eta musrenbang teh dilakonan pikeun nampa kamandang jeung usulan. Kukituna aspirasi ti stakeholder katut masyarakat ngeunaan kabutuh pikeun ngungkulan pasualan di lingkunganana sewang-sewangan. Satu tas diinventarisasi tina opat kelurahan turta 53 RW di Sakuliah Arcamanik tekurang ti 300 usulan anu disarungsum skala prioritasna jadi 171 kagiatan pikeun dipedar dina musrenbang hambalan Kota Bandung. Eta program prioritasna diantarana atikan lantaran tina 3 kelurahan di Arcamanik ukur hiji nyaeta suka miskin anu diwewegan ku SMP Negeri. Kelurahan Sejena nyaeta Cisaranten Kulon turta Cisaranten Endah miharep di wewenganku SMP Negeri sangkan bisa ngarojong sistem zonasi. Diantik itu pasualan cah oge jadi salah sahiji prioritas. Masih cek firman, tilu lelewak caah tahunan di Arcamanik nyaeta Cingised, Bojong Awi jeng perluasan. Liantik itu pasualan cai bersih, runtah jeng saluran cai ge jadi prioritas anu bakal diajukeun dina musrenbang Kota Bandung. Juga masalah saluran di kita itu banyak sungai yang besar-besar yang ukurannya lebarnya 15 meter 20 meter dan volume sungai itu sangat tinggi sekali, dan permasalahan sungai ini karena memang sungainya kirminnya sudah tua-tua sehingga di kita itu rentan sekali terjadi longsoran kirmin-kirmin sungai besar karena volume banyak. Mudah-mudahan tahun ini tidak terjadi. Itu setiap tahun biasanya ada yang namanya kebanjiran karena kirmin roboh, itu di kita sangat sering sekali. Oleh sebab itu penguatan kirmin-kirmin, perbaikan kirmin-kirmin ataupun mungkin normalisasi saluran itu yang menjadi prioritas. Dinamprona eta musrenbang teh diluhan ku sakumna komponen wawakil masyarakat ti mimiti RT, RW, Karang Taruna, MUI, Puskesmas jeung sajabana. Leantik itu diwogan oge ku 15 tepi ka 20 OPD di Kota Bandung anu ngadegdeg pikeun ngalakonan sosialisasi programna ka masyarakat. Samalah masyarakat ge bisa nembrakeun pasualan anu disanghareupanana ka eta OPD. Budi Hartati, Bandung TV.